Cok. Thank you.
Batara Kresna ngaturan lih anoman perbancana suta oke Semar Badranaya maksud ayah hal-hal anu bari ngigikeun
gitu kayak anu lah. Saunera ya otak kenapa yang cengeng saunera. Bancana suta oke semarpan ranaya ngadika dalam berkata pulang mereka itu anoman kawalun kulang kawal sebahkan peran rawu Prabu Batara Krishna nuhun anoman bangsan pade ngayonan yuda tikarna. Benar. Oke, Kakang Semar kaharap diukna. Nuhun. Kakang. Cekap di dia kula. Kalayan di eta. Cekap cenah di dinya oge. Aya pikir saeuna tansah diajeng-ajeng. Kieu di anoman. Anu kahiji kawate sono? Sono atuh teu suami urang teh teu penaknya kamari meureun di Pasir Karo. Anu kaduana di eta? Soal Prang Batara Yuda. Ya eta Senopati anu bakal ngharepan Karna. Gatot Kaca putrana Arya Bima. Jarang menembus di pertengahan tentara hati kunaon kunaon cenah jang oman ceurieuh eta mah budak satepak karena anu sakitu tapis dina bagbagan perang dilawanan ku Gatot Kaca moal kiat sanes papat sanes tanding lain pelawana lain sapilawanana nah kulanu sanes sanes lawan teu eta teu. Aduh, kade atuh Prabu Darma kaya Prabu Krishna leueur dininya wa kade. Telepati teh jelegan Batara. Kunaon bakti Gatot Kaca anu kudu ngayunan kana ka hiji. Kunaon matak beuli kada sabab ieu perang peuting. Sedengkeun Gatot Kaca mibala krek antak kusuma. Watakna bisa nyaangan naon disahanapeun Gatot Kaca. Ka hiji dupi kadua. Kadua. Kunaon cenah kadua? Kunaon matak beuli Gatot Kaca sabab Gatot Kaca mibala surya nyeta parang surya pringga. Watakna bisa ningali sanajan kaayaan poe. Kalayan nu katilu di mana dia salah anu meunangna eta lain urusan urang. Eta mah balik deui kana kaamanan sewang-sewang. Kau komik kitu mah. Pami lulus kawat itu perang teramitai kunaun itu
dina eta kitab aya teu catatan kaula. Mun aya rek kumaha? Lamun aya geus geremet, geus gereget, geus geremet. Kumaha lamun kaula geus nyerah ka kurawa? Moal sapoe-poe acan tempa ku kaula. Bea kumaha oman mah kabeh ge dieu. Iya. Pan mata kitu gas kepikeun ngajaga Panji Pratayuda teh geus puguh. Ai anu mante anu nyumput dina buni, nyumput dina buni. Nyumput buni di nucaan. Nyumput buni di nucaan ngegerak baju tekan emo. Tuh, kau punya gitu banyak. Ayo nama, enggak saya jaga we kitab pusaka narya. Kakang Semang, ulanun. Wayahna Kakang Semang, ngilu jeng kaula. Cuang siapkan ke peregan perang. Mangga, mangga saya. Bra, aloman gerak. Ngajaga kita pusaka daya. Amin. Bukan daya lumunur mimin tira yantra. Bukan daya lumunur mimin tira yantra. Tira yantra. Mana atau kalau nabi kepada nyayogikan ke periogian perang. Hayu, Kakang Semang. Yang? Aneh. Tadi Kakang Selayu gitu aja. Kang Epot cina di sayur. Sayur cina kan. Cina ya baru dak ya di SD Pawenang tinggal ikan yang pendak cina sarang akan ngasih kari cepet tinggal ikan. Ya, ayah nucan ibak di isuk itu nih sarari mitkinya tuh. Hello everybody. Aduh. Selamat wayah kieu, Kang. Selamat wayah kieu euy. Kang. Euy. Geus teh semangat teh ngajak euy. Geus jam 3 geus lagu asar. Geus asar teh ya teu karasa. Teu karasa ya. Pamimitin jam 4. Waduh. Heeh, tek daerah kahibur euy. Sok kahibur naon, Kang? Tapi saat cari kahimur dan mereka yang nyiapkan hal iya kerperang tadi aku naon Kang eta perang panang kala itu Kang ikut mah ada yang nyiapkan perang sama batur akang mah hiburan lah tugas lagi yang kewe kemarin cina tes di Malaysia Kang teh eta mah lagu di Malaysia cik atuh langa lagu hula cek gedeng. Oh, dia ngapur lagu Sinjai. Oh, yang dia pacarnya rau, nanti teh lagu Malaysia teh. Sabar, siap. Oh, siap. Sinjai lamanya dendam berkelah dari lalu harta berliku di lampu emas kadarnya rimba terendam undang terimu. Si cepot zaman ayah nama nyanyi. Malaysia. Ya. Pasti sekarang mulai kata si Eta Malaya. Oh. Ayo ya. Jijik atuh aya rek nyadiakeun perang mah cenah. Ayo cepat mah heureuy. Buruk geus siap ge. Mangga kuang. Mangga kuang. Ia adalah yang Gatot Kaca anu diutus jadikan Senopati Agung di pihak Pandawa. Maksud pada siap siaga tindakan dengaripun macan-macanan. Sinjang kiru sejati ni wayang bejala dari umampak.
mah api aturan ayo diukur seperti nasa buah atau sentakan sumpi atau sentakan utan gara-gara rek paturan ngomong-ngomong jangkrian gak usah gajah ngomong buah-buah dikari namun harapan si Karna ada itu kan paur cek peja karena saya mau ke ajian nah kan bodoh ya ajian apa tau lah ajian apa kan cenakan ajian kita ajian eta ngaduh ayam maksudnya yes ya untuk ngaruh ibu nah ayo nampakin orang ibu ngaruh dawek bisa nyanyi. Jadi kan nyanyi naon? Jadi SPB kan akan apa setengah so. Siap. SPB macece kalapa muda. Tak perlu ikut aku sih dan apa? Lain tuluy keun mana? Naon baca kamu anu nikeun aing teh kusuruh ka tukang. Sok tidinya sok tidinya es krim sok kuda bae ieu iklan. Oh,
Tokoh bapak engkau euy jadi Aceh pos pedasan. Euy, coba ke euy nya. Tapi ya ke euy ka kepala mah tuh. Kumaha tuh euy? Tah lamun ka Abah ini kena naon euy oke. Lamun ka kepala. Lamun ka bapak kepala sadaya aduh. Sawerana wani nyongcolan ti kepala mah geuning kan ieu sawerana ge nona di balata. Barirunya, aduh. Nuhun ka kepala. Hayu dawala itu kurang rek. Jadi deui. Sok ah. Ayo. Thank you.
bagus berlampah. Ya pasukan Pandawa serang Kurawa paranto saling haripan. Itu kayaanan. Atau iya perang di tengkat tujuh. Di Kuningate. Di surat hamba-hamba pasukan Pandawa serang Kurawa. Hidup Karna! Hidup Raja! Masuklah jalan sana, berjuang
Bagus belum pahit. Lu aya di mana, Cina? Iya, raja-raja simpatisan Kurawa. Maksud ngirim perang itu kaya anak-anak. Oi! Maju pasukan! Maju! Pukulan air sangat deh rasain bib rasakan pukulan air bib pakai karasaan ke bima matu laun bib sakan kuku air bangsa upancana kali cocos ke siaka dikorma ampun bib. Ayo maju, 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 maju. Membuat perang kaya kemarin.
Ketinggal mana senopati aku. Kaulah penuh keluarkan pusaka andalan kaulah. Pusaka naon gan? Pusaka naon cenah minat? Konta rasakeun sia Gatot Kaca. Dan Gatot Kaca Karawos
dirina ka acam lajeng we melesat ka awang-awang. Soratan ketinggalan sing goreng itek kalapenan kasih ya pamong kalapenan pamong wayang kasih anjen kuno ngilu kapaman ka alam akhirat tukeni dimana pamong takdir teh bisa dipungkir kata teh bisa dipungkir ular papatin adem temipa ya korban ruasa nancok dina iya dada aranin Gatot Kaca pawan dimana pawan ya korban ruasa nancok dina dada aranin Gatot Kaca Raden Gatot Kaca jantan gumpalan sena gitu kayaan. Kapati namurin gan. Aduh, karunya. Thank you.
sekarang. Kenapa kakang kejar itu wayang? Eta kumpang cara katunggal sekena jantungnya Gatot Gajah. Kumpang pada Gatot Gajah telah berdiri sekarang. Ampurator Anaki Ampurator Aite tega tak Ampurator ya, supina sakit berjalan sampai kencang. Mudah-mudahan ketampi pamungkas tak kembang kita di Sleman Sari tutup lawan si Gonta. Para hadirin, anu ku pribadi hormat.